Mangga can Kang Opa Haji. Kanggo Eyang Wilujeng Sumping Eyang. Eyang Wilujeng Sumping Yang. Eyang bili bade langsung etang-etang warming up. Cocok ya mas orang ager-ager ya. Tilil gara-gara Pak Haji Eme anu bager. Tuh anu bager 20.000. Tilil gara-gara Pak Haji Eme anu sayang anu pang bager na 20 deh. Eta tilil deh Ibu hajat anu cantik anu sayang 50.000 50.000 kehela bosapi kehela ta candi iya ya dede pabesan mohon heta tilila deui gara-gara bapa besan anu bager anu pangkasepna dede 100.000 pangkasepna pabesan pahajat matur thank you moal nu beureum ieu moal nu beureum. Iya nu nyabat pak iya. Iya. Oh kasereut deui gerak kasereut odeng. Iji deui dek. Iji deui. Eta tilila deui. Kanggo panganten anu bager anu sayang anu pang kasepna deui jiga bapana. Eta mah 500.000. Awe duanya. Tilila deui. Panganten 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 200.000 serpisannya sambil ngantos panganten aya bos sapi panganten kade teking dipilihan yuk tarik tetilit jok jelentong raos asa jagong burik diudak bakong ngabicin lompat kakolong ada di kolam anjing agongkong aduh apa hati eme anu bakit kuring tulungan la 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 hati sampai barerem teladan cia taksir numang go acu barem kagungan asa bos meba bos meba bos meba sampai barerem teladan bos meba sayang cia taksir bos meba acu barem bos ayu dari bos sapi ayah bos sapi padahal marena sayang.
balakan dir. Ada bapak hatur nuhun. Aman kaca, saparius tos blong. Dede. Nah. Hoyong, hoyong nyopian di sawer. Usaha. Ujel dawedi. Anu bager anu saya. Awur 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 awur. Pak Haji jaga bayar dari. Bayarlah guna. Cok Pak Haji jaga bayar anu sayang dari. Cobi mata. Pak Haji. Kago Pak Haji jaga bayar dari. Bayarlah guna. Kasok podo. Atur kasok panjang. Masuk aya embohna ya. Tah embohna sok embohna. Sok aya embohna Pak Haji embohna mah biasa Haji. Nama kitu. Embohna ti Pak Haji. Nur. Tu bonang. Nur. Pak Haji MC Acan. Pak Haji. MC Acan Pak Haji. MC Acan Pak Haji. Nah, nah. Dapat deh. Alhamdulillah. Oke, terima kasih Pak Haji. Atur Pak Haji. Reg-reg nyami aya Pak Haji teh mohon. Sing saya rezekina Pak Hajinya.